Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sareng parantos ngadawu saha malikun imam malik man kana lafad man man saha jalma golo anu bendu itu man ashaba muhammadin ka sahabat kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa tahari itu mante kafirun eta anu kafir liqaulihi ta'ala karena dawuhan Allah ta'ala lafad liyaghidho bihimul kufaru liyaghidho karena mika bendu bihim ka itu ashabi saha al kufaru pirang-pirang kafir. Zakaro barantos nyarioskeun zalika kana itu hadis saha As-Sanusi Imam Sanusi fi Syarhil Wusta dina kitab Syarah Al-Wusta titik. Wal ali sareng kakula wargina kangjeng Nabi. Berarti nyambung matan ti luhur. Wabugdu sohabati wal ali sarang bendu kakulawargina kangjeng Nabi. Kola parantos ngadawu kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alu Muhammadin kana lafad alu Muhammadin alu Muhammadin ari kulawargina kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu taqiyyin eta sakur jalma anu taqwa. Rawa parantos ngariwayatkeun hu kada itu hadis saha At-Tabrani Imam Tabrani nyambung matan wasolihina sareng ka jalma anu soleh. Fa innahum da saestuna itu solihin teh ahibbaullahi ta'ala eta pirang-pirang kakasih Allah ta'ala. Wal bukhlu sareng koret bima ku perkara aujaba anu parantos ngawajibkeun kana itu ma saha Allahu Gusti Allah bian mana'a kurekaan yen nyegah itu man alwajiba kana anu wajib minal amwali nyatana ti pirang-pirang harta tina pirang-pirang harta wasuhu sareng banget koret bitasli sisini kalawan make titik tilu harap sina nya atuh wasuhu jadi lain wasuhu tapi wasuhu wa huwa sareng ari itu suhu teh al bukhlu eta bukhlu hartosna koret wal hirsu jeung hirsu kada demes kada ari itu wa huwa al bukhlu teh pil komusi eta dina kamus. Dina kamus titik